Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi al-Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ayyuhan wa takum minkum ummatun yad'una ila khair wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahu aliyul azim wa balagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala ayyuhan thumma awhayna ilaika an ittabi' millata ibrahima hanifa alayahmananna wallahu a'lam bihaqiqatil murad. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yawma qiyamah. Wa qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ahlina la dinil islam wa amitna la dinil islam. Wa nas'aluka imanan qawiyan maqbulan bil hayati wa inda mamati. Wa na'udzubika minas syirki wal fiski wa kufri wa dhalalati wa nifaqi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka husna khatimah wa na'udzubika min su'iha wa amna tawaffana ala imani wa taubah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al auladana imanan bika wa tasdikan bi kitabika wa wafa'an li ahlika wa idlan li sunnati nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ja'alhum qa'in abidin salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya Allah ya rabbal alamin bi haqqi sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa tahiyatun ya salam wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ifayun sabadana maturkun burubaka sayan wal ihtiram rawuh kahurnatan wabil khusus kafara masyahil kiram wa umuman atau kafara wargi saderek sadayanan uparantos nampak hadir dia tempat anu kubri pada setiap hormat Allah dimuliakan
Antahilah puji sinarang syukur moga tetap bagus dinu maha suci. Sarehna orang alhamdulillah dina ya waktos jasa tepung lawung tepang wajah. Dina ngafi elin talbiro memperingati karena waktos ditimangsa dilahirkeunana Sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa salam. Mudah-mudahan kepat langkah urang sadayana di bumi masing-masing menuju kana yeureungan tiasa ngasilkeun kana rahmat jeung rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Gantung hilap salawat dan salam almarhum Nabi Ta'adib. Mugia dilimpahkan, dicurah limpahkan kajunjungan anu ya Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagak kantun atuh para kaluargina, para sahabatna, ahli qaribna, ahli baidna, wa umuman atuh para sahabat Anshar wal Muhajirin, urungna Imam Mujtahidin, ulama salaf salihin kehdiyana. Simpulakeun rahmat Allah, maghfirah Allah. Tetapkan ka urang sadayana khususna hadir di tempat umumna ka segenap muslimin muslimat fil masyriq wal maghrib. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nu janten sababiah wasilah yeriungan wayana kersana saderek uja ka saderek urang anu jenengan Jang Lukman ya. Dina ye waktos ngagaduhan himah aliyah pamaksadan anu teu ginten agungna mungguh pandangan Allah sareng Rasulna eta cita-cita anjeunna sejak ngagungkeun kana waktos titi mangsa dilahirkeunana junjungan Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari kusagituna dorong doa urang sadayana anjeunna cita-cita, harapan dan tujuan visi misi mantenna moga-moga sing dicatet amal anu saleh sing diangkeun umat ku paduka anu mulia Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke. Sejak anjeunna maksad anu tekinten agungna nusanesna nyantilkeun sarehna ngagaduan tuang putra anu parantos metadinya itu metadi pisan ngalaksanakeun sepitan parentah Allah sareng Rasulna anu diditunya asana tukangin Nabiullah Ibrahim alaihissalam mangkakan yang diparentahkeun sudah melaksanakan hitam takut sakit nak dorong doa kurang sadaya nak tujang murang kali nak kerasa nabi tujang nak nami najang Lukman Arpa waduh Asma jeng Musama Arpa muga muga mesin sesuai ulah pati jauh wajah tafrik nak ai arafate afal tafdil ai arafate dina ropu ropu teh pang luhurna malah ieu mah ditambah deui pang luhur luhurna muga-muga we masing pang luhur luhurna darajat. Amin. Ngaluhuran darajat nu janten ibuna, ngaluhuran darajat nu janten bapakna, malah aki buyutna Kang Samsidin panginten kaputraan ya. Tapi incu deh, mudah-mudahan yang murangkali sejak Arfa, Muhammad Arfa mesin kelebetkan kena jenengan anu sesuai antara asma jeung musama teh nyaeta nu luhur darajatna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sabab cek ulama murangkali taya tilu hiji aya murangkali teh anu disebut nyaeta murangkali bahasa Arab nama lahik artina anu sesuai sakumaha darajat martabat nu janten ibu ramana. Nu kadua aya de disebutna murang kali teh sabik. Hiji lahik, dua sabik, katilu mahik. Aya sabik mah leuwih ngaleuwihan daripada darajat nu janten sepuhna. Mun teh mah murang ramana mah
kiai ngan tepati kiai gede kiai letik kita bersebut kiai letik kiai letik dan abik ya tak awak nak gede so tak abik gede so tak awak nak letik ya mukna kata kiai letik letik anak nana mampat jadi kiai gede mau ketimu bangsa timai pan nahu pan soropan mantek pan bayan kapsir jungkau hidna timu ngesegi eta ilmu nabuda lebih dan gendu dan keteraman itu disebutnya waladun sabit hiji waladun lahi dua waladun sabit punya gitu kan yang dina bidang kehidupan anak bapak nama bos cecenet waduh anak nama jadi bos geletegan buat buka saham segala itu disebutnya waladun sabit no kulit tahu dan mah mengatilu nomor katilu mah itu pang afkir afkirna disebutnya waladun mahik mahik itu bahasa Arab dan bahasa orang menghancur bapak nama kiai anak nama poro-poro kita tadi ya cekap pembukaan cekap atau juga bagian kori bios cekap jadi kiai cekap weh bapak nama ajingan pakai kotan belinya kita disebutnya waladun mahi kita nukir poro-poro bisa ngebakan hukum Al-Qur'an hadis qiyas ijma kaul ulama kita hadiah ke maju ayo kejegele kita disebutnya waladun mahi nu lebih parah dina segi kehidupan anak bapak anak boga jabatan pangkat komandan hansip beling anak nama tukang nyekek motor botol kereson, whisky, brandy, malah jadi langgang buat anak jalanan. Kenaan itu anak disebutnya waladun. Mahik na'udzubillah suman na'udzumataku rasul dianjur ke. Adibu awladakum. Didik tata karama murang kali marami. Kudidikan didikan anu saya munggu pandangan Allah kahiji kudu sinanyahun nulaka Allah terus sinanyahun kalamullah kadua sina apalun wawuhun ka rasul terus nasabda-sabda rasul ulaka-laka diblokir ayo nama hantam diriwuh-riwuh silsilah balawi itu anda udah putus di Indonesia. Duk itu eta masalah eta teh antek-antekna si Yajid jeung si Giyad kapungkur emut pribadas nuju di pangrasa almarhum Mukarom jadi nyata di distro dibahas eta tentang silsilah masalah para habaib ku ayeuna mah karaka diblokir kareta ieu memarakan memegang ngagoduhan eta android hp gini tina YouTube bah Google kade orang bisa percaya bahaya etanya akidah sampai ketemu di punya tapi menapikan maka ya jangkat waliullah kayak anak ada jalan jalan kewali itu. Nah YouTube kita dah insah nama. Atuh ngasih tukang nasihat sopan lah. Ngalaku, cekro tu ngajak ngajak kena pegawai ulama nampak mampu. Ngasih ngalaku, lainnya makalah kahaya. Sebab rem umat pun disasarkan kumanehan anak. Kita ngimaman ngaku, inna hu ya'lamu jahra ma yahfa. Inna udah tuh banyak itu ngaku. Ada tak? Adab-adaban murang kali nu kudu dididik urang teh nyaeta hiji sinetrangan ka Gusti Allah. Terangan kana kalam Allah Al-Qur'an.
Urang tepi ka korban anak urang, jajahan-jajahan orang anu tanggung jawab ka Allah Subhanahu wa taala. Terutama kusana piri bumi ngayakeun ieu acara nu sakieu megahna. Ceparipostna nu aya diolahkeun nu daya di belan cara kikinciran di pilarian maksudna yang demi suksesna ieu acara nyaeta ngamumule ngagungkeun kana waktos dilahirkeunana sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo teh eta gede merembet teh diajak-ajak dewa eta nyebutkeun bid nah ayat Rasulna aku ngajina tuh tong kana deng dekaran Yahudi wae buka tuh tafsir buka tuh aqaid ya Al-Qur'an neterakeun innallaha malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Oh, sok dibaca ari mana teh tah. Tapi kunaon dina pelaksanaanana? Heuh, lamun teu mawa ka batu dieu. Eta Rasul Allah ngagungkeun kana kagunganna Rasul. Ayat anu nerangkeun kagungan Rasul, laqad kana lakum bi rasulillahi uswatun hasanah. Mana terangkan? Nama dah disebut kita puji Qodim al hadis. Nama dah ngalang, puji Allah Rasul. Tapi kan kalah tadi. Oh, kan nungkutan tu zaman kau di batur di ulama firaku dari kan bisi ayah itu putu nak tadi berapa kali? Kan dia pihak tadi dah. Subhanallah, masya Allah. Keagungan Rasul mustikana sakabeh alam geura urang bahas di dasarna heula bilih masih keneh ragu mah tentang kejadian Maulid Nabi. Pertama Allah Subhanahu wa taala hadis tu diriwayatkeun ku Imam Kabu Akbar nampi hadis di sini Jabir bin Abdullah argumentasi naroskeun ka Kanjeng Pisangemna ya Rasulullah. Ma awal sayin khalaqahullahu ta'ala qoblal asya' Gusti, mohon maaf dengan hormat. Punten, dupi naon pang payun payun anu didamal ku Allah sadajan ayat sakabeh perkara. Rasul ngajawab dengan pertanyaan sahabat Jabir bin Abdullah. Bisa ngemna Allah Subhanahu wa ta'ala sadajan ngawujudkeun sakabeh makhluk. La arsun wala kolamun wala lahun wala samaun wala ardun dan aya aras dan aya kursi Allah mahfud langit bumi yang pangesna dan aya naon naon dan aya bimik dari khamsina alfa sana kira-kira 50 ribu tahun deui Allah geus ngadamel kana nurna sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumaya dalika nuri daya berputar ke arah mana hai susah aku mah dikersakan Allah. Barang begitu tamat tarakan 50 ribu tahun penjelasan para kiai para santri buka hidup kita bawa ibu makiyah mupali lebar penjelasan di hadis mangka cahaya summa sajadat dalika nur lajeng cahaya sujud ka Allah Subhanahu wa taala bari ngucapkeun kieu pisanna alhamdulillahillazi khalaqani nur Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saparantos kitu cahaya ku Allah summa qasama dalika nur cahaya yang dibagi ku Allah pertama dibantu 1% sajud didama cai. Jadi pertama makhluk nu didama tina cahaya na Kanjeng teh cai. Tah turun hujan. Mohon maaf ya para dewan-dewan, para orang-orang pendidikan PPNS. Hujan itu tina-tina uap laut.
Bapak tok logika dengan itu sendiri. Kalau seandainya mun disakirakeun iki hujan tina uap laut, berarti nu dihujan nanti para bandar tuntut. Terus tetap semun erjut awal pada tujuh mun terlepat. Imam sudan ngandikakeun Allah ngadamel hujan teh nyaeta tiluhureun langit katujuh. Ditinya aya laut anu ngabungalow lukwa di mana hujan teh diturunkeun ku Allah dibantu diturunkeun nugaskeun ka para malaikat nurunkeun hujan. Langsung hujan gede nak dibikut dina kulah nak kulah di luar kulah emang apa ngalau diturun kente bimik dari berubah sasar wajung koron gede nak lamun di hujan diburakkan sagede koron sagede galiba sagede drum raget kente kurang boleh mengari kumah aku sumayar suyur suruh sihab Allah nugas mega. Ieu mega nyaring supaya filter disaring nyaeta ku eta mega. Ras ieu cai teh kumaha Allah ngersakeunana kampung anu, desa anu, kecamatan anu, kab anu, provinsi anu turunkeun hujan di dinya. Allah anu lebih tahu, Allah maha kuninga. Situasi dan kondisi orang di turunan anak musim kemarau itu begitu berat langsung biasa ngumpulah laras mungkin gede mungkin stabil kan kayak situasi dan kondisi empat orang di turunan hujan itu sependapat kaul ulama anu dibantu dina ayat kamu pastiin ulama ahli tafsir lain dina waflau. Pertama di damal teh cahaya dina cahaya na kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibantu sajud sapresentase nyaeta pangpayuna di damal cai alhamdulillah ya cai pantun deui dicanak teh tah sajud sapresen di damal naon arsul azim aras anu maha agung panggede-gedena makhluk Allah aras ieu aras gedena malaikat jibril ngagunduhan sayap jangjang 600 jangjang hiji jangjang diebrehkeun tutup alam dunya gede makanya 600 aing cenah ngarasakeun bangga dijantankan ke Allah malaikat anu begitu indah luar biasa megah gagah perkosa malaikat jibril kagagahan anak malaikat jibril ku Allah dipasihan kekuasaan anjena sujud gusti jeung bahasa urang nama gusti pernah ngadamel perkasa kagagahan makhluk seperti abdi adukan tenan saur malaikat jibril cobi hayang terang tuh anjen refreshing jalan-jalan ke arsul azim di aras teh eta aya labnatun rami bata mentah di ada di nujum di sana sabing bilangan bintang wae di langit malaikat jibril meakeun pangabisan hayang nyaho legana aras satu bata unggul di kulingan 40.000 tahun teu nyampe terbudi teu tepunggulan. Biaku eta setengkun eta satu bata satu ubitnya di bilangan langit bentang dari langit segediku maha gede nai aras wallahualam itu bagian kedua gagah mereka jibril hiji waktos di daerah Kanan beditun Bani Israel waktu harita terjadi na LGBT terjadi na pernikahan satu jenis lalaki jeung lalaki sing tumpakan buteung ngajorang sampai kan 70.000 per satu malam
Allah ngutus ke malaikat Jibril. Coba panggungkirkan itu jagat. Kiriming ke malaikat Jibril ku satu jang-jang. Diangkat 7 provinsi diangkat kalian. Tinggal bluk ditangkupkan. Pas dia ditangkupkan. Didinya ayah hiji istri nukun nyun bala-bala. Mujun bakwan. Ayah budak dina ayunan. Dita provinsi nu 7 provinsi. Ceketa indungna kan budak teriknya hayang hayang barang dahar. Cek indungna ujang usu sing sobar. Gusti Allah mah landung kanunganana lebar aisanana tara begitu. Hiji jama berdosa langsung disiksa. Urang ayeuna keur aya dina azab Allah. Urang keur aya dina bencana. Da Allah mah lautan ampura asal bertobat. Eta cerita kitu teh kauning da Gusti Allah. Jibril tong tulus dibalikkeun ieu jagat. Karena aya hiji istri nu rek ngurusan murang kalina ngajerit ka kami. Mangka pasakana godobi seut Allah ayeuna mah lunuk leuwih kapung ka ibunan. Leuwih kapas ka hujanan teu aya ka amek kaula teh turunkeun deui pelan-pelan. Lak deui gagah na malaikat Jibril alus. Rajeng deui didamel ieu cahaya kursi. Didamel deui nyaeta produk anu disebut kolam Loh Mahfud. Kolam Loh Mahfud itu gelitan kolam. Gedikna jeung bilanganna saping bilangan makhluk nu aya di alam dunia ieu geus aya citakan patokanna. Sotinganna nyaeta di kolam Loh Mahfud. Beres ngadamel langit 7 lapis, gedikna 7 lapis bertahap-tahap. Cek ulama dilatih dunia ke langit ke hiji lalakon 500 tahun. Setengah ribu jauhnya. Di langit kedua lalakon 500 ribu tahun. Hati lu 500 berarti 7 kali 5 kurang lebih lamun dipapai jalan kaki kira-kira. Nah. 3.500 tahun jauh. Sedang di langit ke ayat tihangan, ke ayat kabelan. Teu aya panonyengan. Maka si kabayan leweh mapai ka kulon neangan tihang langit eueuh. Mapetan eueuh kuna si kabayan leweh. Panonyeun tihang. Didamelna langit ka hiji tina perak, kadua tina inten mutiara, katilu tina emas berlian. Hebat kakawasan Allah Ta'ala. Ari gedena langit ka hiji 10 lipetan alam dunya. Langit kedua 10 lipetan langit ka hiji. Langit katilu 10% 10 lipetan langit katilu. Kaopat kalima sampai langit katujuh 10 lipetan langit kedua. Aras mah daya nu kuningna. Masya Allah. Ya dina sejarah kisah cerita Nurna Kanjeng diciptakeun dina sakabeh alam teh ku aya Allah nyiptakeun Nurna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beres langit nyeun bumi. Dunya itu dunya. Nu diparebutkeun nu dipake koruptor nu dipake ngagarong ieu aya dunya. Usaha satara-tara dunya. Sok geura pejabat dunya, orang tani puguh eta di dongkaran, eta dijungkel balikeun eta ku garpu jeung ku kolektor. Eta bumi lamun teu dipake ta korup ka Allah diancam jeung siasai. Beres aja sakabeh makhluk Allah ngadamel dina sapersentase sajud nu disebut eta arwah. Arwah sakali didamelna. Henteu nuntut sugan ieu arwah ieu mah da kolot urang da deulanya. Sugan hayang nuntut henteu. Sekaligus Allah ngadamel dina sajud, sapersen, sabagian dina cahaya nu mulia Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bantu nya cahaya didamel arwah